Insan wa 'allamahu bayan wa anzala Qur'an fi syahri Ramadan hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wa furqan. Asyhadu an la ilaha illallahul wahidul hanan wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ila jami'il haqimina insi wal jan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi manabi'il ulumi wa irfan. Salata wa salamang daimaini ila yaumil mizan, amma ba'd. Usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Ittaqullaha bimtisali awamirihi wa jtinabi nawahihi wa ma'asi wa tughyan. Qala Allah Ta'ala fi Qur'anil Karim wa huwa asdaqu qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Al-ayah wa qala aidon ya ayyuhalladzina amanu khudhu hidrakum fangfiru subatin awing firu jami'a. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qama ramadana imana wa tisaban ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Yang saya hormati pengatur waktu Al Ustadz, guru kita semua, juga yang saya hormati kesepuhan. Alhamdulillah disehat wa afiatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau membimbing kita. Asar amalnya sudah puluhan tahun. Pengalamannya juga ilmunya sudah diserap oleh ratusan, bahkan beberapa generasi. Mudah-mudahan guru kita semua Al Ustadz senantiasa diberikan panjang usia juga barokah, serta duriah-duriahnya, murid-muridnya jadikan duriah sholihin sholihah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Para ikhwan dan akhwat, sebagaimana kita tahu bahwa Ramadan disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala di bulan yang ke-9, di mana dalam ilmu matematik yang disepakati oleh seluruh manusia di dunia bahwa angka 9 adalah angka satuan yang paling besar. Setelah 9, lambang angka akan kembali kepada 0 dan 1. Hanya masalahnya ketika sampai 19, apakah kita jadi 20 atau kembali ke 10? Atau ketika kita 99, apakah kita jadi ke 100 atau turun ke 80? Nah, kalau menurut ayat tadi bahwa target Ramadan adalah la'allakum tashkurun, supaya kalian semuanya menjadi orang-orang yang bersyukur. Artinya apa? Syukur itu identik dengan penambahan. Karena itu pengumuman yang disampaikan oleh Allah dengan bahasa yang sangat dahsyat, wa idza azhana rabbukum. Ketika Allah mengumumkan, kemudian isi pengumumannya dengan kalimah yang sangat dalam, la ing syakartum, nyaan lamun anjeun syukuran, la azidannakum, nyaan pasti kukuring ditambahan. Artinya seyogianya Ramadan ieu jadi media bagi kita semuanya untuk kemudian terus menjadi pertambahan nilai di kehidupan, di hari-hari, di umur-umur urang selanjutnya nu bakal karanapan, serta jadi bahan evaluasi tinu sebelumna. Hadirin jamaah ikhwan akhwat rahimakumullah, mangga urang sasarengan kita kaji ayat-ayat Allah yang berhubungan dengan Ramadan, yaitu di surat Al-Baqarah ayat 183 sampai 188.
Allah tos mere jadwal dina surat At-Taubah ayat 36 936. Jadi jadwal eta teh dipasihkeun diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna iddata suhuri indalohi isna asaro sahro. Sesungguhnya Allah membuat bilangan bulan itu yaitu 12 bulan. Bahkan yauma khalaqos samawati wal ar. Jauh sebelum langit dan bumi diciptakan, jauh sebelum Nabi Adam lahir, maka 12 bulan ini sudah ada. Artinya Allah mempersiapkan waktu 12 bulan sebelum yang lainnya. Karena 12 bulan ini dibuat oleh Allah yauma khalaqos samawati wal ar. Allah memberi tanda dengan peredaran planet-planet bumi ini sehingga menjadi ukuran. Terutama 2 bintang yaitu matahari dan bulan. Di mana matahari dan bulan menurut beberapa ayat salah satunya surat Ar-Rahman as-samsu wal qamaru bihusban. Atau waja'ala samsa wal qamara husbana. Dengan matahari dan bulan kemudian menjadi hitungan bagi manusia. Sehingga baik melalui peredaran matahari dan peredaran bulan, kacamata mukmin dan mukminah adalah ayat Allah yang memberikan kontribusi yang cukup dahsyat bagi kita dan tidak ada seorang pun yang ikut iuran, ikut ngebantu terhadap eksistensinya. Sahanu dek ngaku karena ngilu ngurus jeung ngilu ngatur karena peredaran matahari dan bulan. Minimal nikmat anu disababkeun ku panan poe jeung bulan teh nyaeta ayana waktu. Urang jadi puguh iraha buka jeung iraha saur beresna. Lamun panan poe teratur nu biasana 5 menit deui ayeuna teh panan poena teh kela can hayang surup lila deui jadi 3 jam deui meureun teh amek-amekan mah urang Cirangrang oge ningali panan poe siga kitu ana geus channel geus dihareupeun 5 menit deui ayeuna teh tuluy surupna panan poe teh gitu kan. Tapi karena ketepatan matahari dan bulan sehingga muncul bulan Ramadan dengan hitungan peredaran bulan, muncul bulan April karena perhitungan peredaran matahari. Dan itu nikmat yang tidak terasa. Yang disinir oleh Allah 31 kali di dalam surat Ar-Rahman. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Sampai beberapa kali. Sampai terus. Jadi ala mah nikmat anu langsung aplikatif. Karasa ku jelema. Aya nikmat mah umum. Kadang-kadang nikmat batin seperti Islam, iman, nikmat Islam eta nikmat disebutna. Saur Allah ayauma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum nikmati. Itu umum. Tapi ala mah nu bener-bener karasa. Matak nu dina surat Ar-Rahman salah sawiosnya. Nuku Allah Subhanahu wa taala disiniran terutama 2 objek yaitu manusia dan jin. Salah satunya adalah nikmat peredaran matahari dan bulan. Ya minimal meureun produkna teh kalender. Ripuh lamun eueuh panan poe jeung bulan atawa panan poe jeung bulan teu puguh init jeung balikna. Bisa dibayangkeun repotna. Saur panitia di Masjid Jami Al Muhajirin di dieu mangga engke ngarariung. Urang sakantenan itikaf. Kaping sabaraha cenah? Ah pokona iraha we ngarariung we pokona mah. Kira-kira bakal datang. Kemudian aya salah sawios warga mangga dihaturanan lingih bade nyepitan. Iraha cenah nyepitanana? Iraha we lah pokona mah. Kacau kalau tanpa kalender. Siga teu sapira padahal mah itu adalah nikmat nu teu karasa. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Terus nangtukeun umur.
Kabeh ayeuna pabaliut jeung kalender. Bayangkeun kumaha ngabedakeun antara ninina, indungna jeung incuna. Eta teh kusabab aya panan poe jeung bulan, kusabab aya kalender. Ieu 70 tahun berarti ninina. Ieu 40 tahun berarti ieu indungna. Ieu 16 tahun berarti ieu incuna. Lamun teu aya umur kusabab nu disababkeun ku kalender bingung. Paling ningali antara kerejut kulitna jeung teu. Ya kerejut oh ninina. Saleuheung mun bisa diurus. Kadang-kadang aya pan nini anu tetep benteng kulitna mungkin bisa pahili, tapi ku umur keukeuh mah bisa beda. Tak kusabab gitu para ikhwan semuanya. Jadwal ieu jangan diabaikan oleh siapapun baik mukminin mukminah. Di dalam ayat tersebut ada 4 hal yang harus dilakukan. 1, zalikad dinu qayyim. Di 12 bulan ini agama harus tegak. Artinya setiap mukmin dan mukminah, khususnya umat Islam bangsa Indonesia, harus berkontribusi baik anfusnya atau amwalnya untuk tegaknya agama. Da jadwalna ti Allah lain menang sasaha. Di 12 bulan kudu berkontribusi. Eta teh ceuk Allah. Si pajarkeun menang panitia, jadwalna menang Allah 12 bulan. Ya. Keun bae teu katuliskeun ku sekretaris oge mun bahasa organisasi mah. Da eta mah keur ukuran duniawi. Karena nu bakal nuliskeun aslina mah malaikat raqib jeung malaikat atid. Ngan sabalikna lamun teh mah urang kacampuran kuria, dibeja-beja ujub dan takabur, maka itu malah teh dituliskeun. Sabab pipiluan ngitung. Puting urang tos tahajud. Cek malaikat raqib da hitungnya ku sorangan lah mah dituliskeun kumaha maneh we atuh cenah ieu kitu mah. Gitu. Naon sababna urang ngomongkeun kagorengan batur dibikeun amanah si itu kagorenganana atanapi sabalikna. Tukang nuliskeun kagorengan teh geus aya. Si anu bangsat dan sebagainya geus aya tukang nuliskeunana ieu urang ngilu ngomongkeun. Eta teh intervensi kana tugas malaikat atid dalam orang teuing. Tanu mawi jadi rukun iman yang kedua. Makana kahiji di 12 bulan teh dalika dinu qayyim. Nu kadua fala tadlimu fihina anfusakum. Jangan mendolimi diri. Jadi dosa nu sifatna ritual, sosial, atanapi struktural. Eta tetep efekna teh kana diri sorangan mah kabatur. Sok sanajan rarasaan mah asa puas nalikana urang nyieun dosa. Leutik-kanana nyumputkeun sendal batur atawa nukeurkeun sendal. Padahal eta bakal jadi kedoliman nu balik kana dirina sorangan. Pama taf'aluh tajiduhu indallah. Apapun yang kamu lakukan akan diketemukan oleh Allah. Eta cek ayatna. Cek dina ilmu fisika mah aya hukum kekekalan energi. Energi yang kita keluarkan tidak akan hilang, tapi berubah bentuk. Jadi bila mun urang naher cai ya, saleter aya teu teh pas diukur teu jadi saleter kurang ibaratna teh. 0, sekian. Tah eta teh lain leungit tapi berubah bentuk jadi uap, nu mungkin engke bakal balik deui ka urang. Teuing tahun mana teuing tahun iraha. Tah nu mawi jaga nu kadua, pihina di 12 bulan itu jangan mendolimi diri. Nu katilu wa qatilul musyrikina kafah kama yuqatilunakum kafah. Perangilah kemusyrikan secara total dalam berbagai bidang, dalam berbagai sisi. Jadi seluruh potensi yang ada di dalam diri maka harus diproyeksikan untuk menyerang kemusyrikan. Sanes menyerang kabalan sorangan. Tapi menyerang kepada kemusyrikan. Di 12 bulan ini. Kemudian yang terakhir, wa'lamu anallaha ma'al muttaqin. Senantiasa merasa dititah
ku Allah Subhanahu wa taala melaksanakan perintahnya. Jeung merasa dilarang ku Allah ketika urang ngajauhan larangan. Lain sieun ku si A si B ketika ngalakukeun hiji larang, ketika ngajauhan hiji larangan. Ketika melakukan hiji parentah lain sieun ku pimpinan, lain sieun ku kolot, ku si A ku si B, tapi semata-mata lillahi taala. Nah, 12 bulan itu ku Allah dijieun pamimpina. Nu diumumkeun ku Rasul dina hadis, Ramadan sayyidus suhur. Ramadan teh pamimpina bulan. Cek usul likulli sayin sayyidun. Segala sesuatu teh sok aya pamimpina. Sireum boga pamimpin. Kemudian naha, tawon juga punya pemimpin. Allah ngadamel poe 7 dibuat pamimpin aku Allah. Mana? Al-Jum'atu Sayyidul Ayyam. Bulan 12 ku Allah didamel pamimpina. Ya. Ramadan Sayyidus Suhur. Pamimpina bulan. Aya 4 hikmah. Dina kesempatan ieu nu bade dikasampaikeun ku sim kuring nu berhubungan dengan Ramadan. Nu kahiji ayat-ayat Allah nu berhubungan dengan Ramadan itu memberikan pelajaran kepada kita tentang tadarruj fitasri. Gradualisasi syariat. Tahapan Allah nyieun syariat. Kusim kuring prayoga dicarioskeun hal ieu supaya para ikhwan penegak-penegak syariah teu ngarasa jenuh, teu ngarasa bosen. Tapi kumaha carana supados urang tetep eksistensi diri, ngajaga eksistensi diri, ngilu dina tahapan tersebut. Eta tugas urang. Geura sok urang buka. Pertama dina surat Al-Baqarah ayat 184. Yen puasa teh ayyamam ma'dudat. Dalam ayat itu tidak dijelaskan hari apa, atanapi bulan apa. Tapi disebutna ayyamam ma'dudat. Kenapa demikian? Karena Allah menceritakan sebelumnya tidak hanya alaikum tapi kama kutiba alal ladina min qablikum. Jadi kewajiban puasa itu tidak hanya bagi kamu umat Nabi Muhammad, tapi orang-orang sebelum kamu. Artinya syariat puasa itu sebelum Nabi Muhammad pun sudah ada. Makanya tadi disebutkan Ramadan didinya Madinah ayat pertama mah tapi ayyamam ma'dudah. Satu itu. Kada bisa nunutan. Bisa pajarkeun puasa iraha wae. Kaburu we sare bieu teh nyaritakeun teh. Ceuk ceng toha puasa teh geuning bisa iraha wae. Da kaburu sare can anggeus nyaritakeunana. Kadua. Wa alal ladina yutikunahu fidyatu ta'amu miskin. 184. Sok letterleuk urang hartikeun. Wa alal ladina jeung ka jama-jama yutikunahu nu kuat si jama-jama hu kana eta puasa, fidyatu ta'amu miskin. Bisa ngaluarkeun pidyah ka jelema-jelema miskin. Kaleh bareunta sakali deui ieu bisa disebutkeun aliran sesat. Asana ka jalma-jalma nu kuat bisa mengeluarkan pidyah. Hartina tahapan awal syariat puasa teu ujug-ujug sebagaimana yang kita lakukan sekarang. Tapi baheula mah bisa milih antara pidyah jeung puasa. Najan kuat. Contoh urang teh keur lapar enak keur puasa terus lapar dek digentian we ku pidyah da boga duit bisa baheula mah. Kada bisa nunutan baheula mah. Syariat awal. Sok tingali ayat wa alal ladina dengan terjemahan mah pasti kepada orang yang tidak kuat puasa sabab ayat terjemah mah geus maca ayat selanjutnya. Mana ayat selanjutnya 185.
Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'anu hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkumus syahra falyasum. Barang siapa yang menghadiri bulan Ramadan maka wajib puasa. Sakitu wae geus aya kasimpulan. Yang pertama ayyamam ma'dudat keur umat Nabi Muhammad ditangtukeun nyaeta syahrul Ramadan. Ku Allah ditangtukeun langsung. Berarti ditaksis dikhususkeun nu ayyamam ma'dudat dina 184 teh ternyata bulan Ramadan. Hartina karena ini ketentuan Allah teu bisa dirobah ku bulan nu saja. Nu kadua, ceuk tadi jelema nu kuat bisa milih antara puasa jeung pijah, da boga duit. Pijah we, jadi keur zaman nu beunghar mah bisa ungap we teu puasa baheula mah. Asa boga we keur pijah. Ternyata dengan ayat tersebut pamang syahida minkumus syahra payasumhu, yang hadir di bulan Ramadan wayahna kudu puasa. Berarti nu tadi teh teu jadi. Ngan jadi kagebud kabeh. Nu gering, nu nyaba, hayeuna urang nyaba. Bulan Ramadan. Contohna ti dieu ka Papua. Bulan Ramadan di Bandung, ka Papua oge pasti bulan Ramadan berarti. Teu pindah bulan. Sugan di dia bulan Ramadan pindah di ditu jadi bulan April. Bulan Syawal. Nya? Henteu terobah, berarti selalu hadir di bulan Ramadan. Ku ayat eta berarti nu gering jeung nu nyaba oge kudu puasa. Makana dituluykeun ayatna. Pamangkana maridon au ala saparin fa'idatum min ayyamin ukhra. Ta eta ayat dina surat 184 jeung 185 dua kali. Hartina nu nyaba jeung nu gering mah dek hukum awal jeung hukum kadua oge meunang dibatalkeun puasa. Tah gitu. Tahapan. Kaduanya, katilu. Surat Al-Baqarah ayat 187. Uhilla lakum laylata siyamu rafasu ila nisaikum. Ternyata teknis puasa oge beda baheula. Jadi Nabi Muhammad begitu diwajibkan puasa teh, dia mencari bagaimana nu baheula puasa. Ternyata malam dan siang puasa teh. Jadi geus dahar barang dahar teh teu meunang sangeunahna barang dahar jeung peuting. Termasuk hubungan suami istri oge teu meunang peuting. Bayangkeun tah. Puasa baheula mah siga kitu. Karena belum ada contoh referensi yang lain, tah Rasul ngalakukeun puasana teh siga kitu awalna mah. Nah sementara urang Arab khususna para sahabat dina palebah kalaparan mah jeung nahan beuteung kuat. Palebah ka pamajikan tanu teu kuat teh. Matak pamajikanna geuning aya nu 10, aya nu 8 kapungkur kan zaman di Arab seperti kitu zaman Rasulullah nepikeun ka kedah dipiceun genep geuning aya sahabat anu tadina musyrik kemudian lebet Islam bojona mamawa 10. Itu. Tah ternyata para sahabat teh palebah makan minum mah kuat tapi palebah ka bojo teu kuat teh. Jadi begitu Ramadan datang teh loba nu batal. Peuting teh hubungan suami istri. Ngan teu wani bebeja ka Rasulullah. Jarempe we beurang teh. Teu wani jauka ka Rasulullah. Hiji waktos tos sababaraha dinten Sayyidina Umar sendiri yang melanggar. Ai karakter Sayyidina Umar kan gentle. Salah Sayyidina Umar. Makanya begitu malam ngalaksanakeun hubungan suami istri, enjing-enjingna anjeunna laporan ka Rasulullah.
Ya Rasulullah wong ieu mah bata cenah abdi. Naon cenah batana cenah Umar? Oprak-oprek cenah ka bojo. Cek bahasa Inggris nama ngon engket-engketan. Cek Sayyidina Umar teh. Nah atuh ari telenggeng Sayyidina Umar kitu sing calaletuk ngararaku nu ngariung di dinya teh. Abdi ge poe kadua cenah Rasulullah. Abdi ge poe katilu ngararaku sahabat teh di dinya teh. Nah, ini kan kasus baru. Sebelum diwalar ku Rasul ternyata Allah ngalungsurkeun ayat Uhilla lakum lailatas siyamur rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Poe ieu mah sok dihalalkeun keur aranjeun kabeh. Ropas. Nyata dia teh berhubungan suami istri. Oke di dinya aya pesan papatah ti Allah sok sanajan ringkes tapi muna. Yen suami istri teh diibaratkeun pakaian. Alimallahu Allah uninga anakum kuntum tahtanuna. Allah ge uningaeun maraneh teh harianat. Nyata harianat teh batal peutingna teu bebeja isukna. Kitu. Marukeunkeun maka uninga ku Allah. Itu sama cek sama deui mah tahtanuna teh seolah-olah anjeun teh ngarasa dihitan. Ha eta babagug bobogaan teu bisa dipake sabulan siga jelema anu disunatan teu bisa dieu kitu. Aranjeun teh harianat ongkoh batal peutingna tapi tidak berani membicarakan. Nya kata Allah sok teu nanaon cenah ayeuna mah keur aranjeun mah peuting mah teu nanaon. Sok kulu wasrobu sok rek dalalahar dek ngararenum oge. Sehingga bijil pajar. Hoyatu aswadu mina hoyati abyadi mina pajar. Sehingga bijil pajar sok der. Teu nanaon. Sok tapakuran para ibu para bapak sadayana lamun Sayyidina Umar harita teh gentle. Ieu mah ngitung sabab musabab ye. Sigana tulus puasa teh beurang peuting. Kabayangkeun pan urang sadayana ripuhna. Cacak teh mimiti biji pajar nepikeun ka terbenam matahari oge geus diganjel ku angel atuh ti jam 11 ka dieu mah. Subhanallah. Insyaallah. Nah itu tahapan. Jadi ada beberapa hal tadi. Sementara Ramadan itu adalah sebagai media tamrinan, latihan di Allah. Apa pesannya? Untuk keseluruhan. Jadi syariat naon wae yang kita lakukan, itu semuanya punya tahapan. Punya cara. Bahkan sok sanajan tos gubrag hukumna oge, mungkin teknis di lapangan mah tidak semudah membalikan tangan. Tah di dieu kita butuh kesabaran. Pikeun mensikapi tahapan-tahapan tasreh khususna nu aya di Indonesia. Wayahna kudu sabar saudara. Tapi bari bergerak. Sabar bari ikhtiar cekolot. Sabab li ibarat urang ngalaksanakeun sebuah resep. Cara membuat gehu contohna teh. Tah bisa dilakukan eta cara membuat gehu sajam 2 jam lamun bahan bakuna geus aya di dapur kabeh. Bisa tahuna langsung diasupkeun make toge kemudian diulek-ulek kana tarigu kemudian digoreng. Cek paribasana sajam oge bisa anggeus da bahan bakuna geus aya di dapur. Tapi beda ceritana lamun tariguna masih keneh di Jakarta. Berarti butuh sababaraha jam tah bulak-balik ka Jakarta nyokot tarigu. Ayeuna teh can aya di Jakarta teh, masih keneh dina Papua dina bentuk sagu. Ari saguna teh can melak deui. Berarti sabaraha taun.
Tah matak teu aneh. Nah, ari kutiba alaikumusiyam bisa dilakukan ayeuna urang puasa dina setiap tahun. Ari kutiba alaikumul kisos nepikeun ka ayeuna umur geus cetuk ieu can bisa dilaksanakeun padahal sarua kutiba. Padahal sarua doraka lamun ditinggalkeun. Sarua wajibna. Tapi nah ari kutiba alaikumusiyam bisa dilakukan, ari kutiba alaikumul kisos teu bisa dilakukan. Nah itulah kutiba alaikumusiyam mungkin beberapa tahapan bisa dilakukan sehingga secara ritus bisa dilakukan. Tapi kutiba alaikumul kisos teu bisa. Sebab ada tahapan. Tong baroraah ibaratna teh dina pelaksanaan geus putuh wae geus teu bisa. Teu bisa ujug-ujug. Pan dina fikih lamun ngabunuh teh aya amdun mahdun, aya ngahaja ngabunuhna teh. Tah eta nu wajib kisos mah. Aya nu kasalahan. Heureuy aya peuyeum di hareup di baledog seng. Keuna kana tarang paeh we jelema teh di baledog peuyeum teh. Pan ari maledogna mah ngahaja, leres teh. Tapi peuyeum ceuk aturan mamana oge teu matak maehkeun. Tah disebutna eta nyarupaan kana ngahaja, teu wajib kisos eta mah. Atawa sama sekali memang teu ngahaja sok sanajan kudu matak ngabunuh. Urang keur moro babarengan jeung babaturan. Moro mencek, ai babaturan make ieu tah. Make kupluk ka dieu. Kahalangan ku kakayon ai sugan teh. Hulu mencek, cek ge ku urang ditembak. Aduh, cenah disada cenah mencek teh aduh. Sing urang teh babaturan urang nu ditembak teh. Nepikeun ka maotna tah eta teu ngaha. Teu wajib kisos tah eta geus tegak hukum komo ayeuna mah. Prasyarat tadi mun dina gehu mah bahan-bahana tahuna can aya nya. Tariguna can aya. Nah, ini yang harus kita pahami. Jadi puasa wae tah sigah kitu bari di zaman Rasul. Pesana sing sabar dina tahapan penegakan syariat. Tadi nu penting mah urang ulah katinggalieun jadwal dina 12 bulan. Ikut terlibat penegakan agama. Sebab jadwalna pamereti Allah 12 bulan. Tah eta tina tahapan nu kahiji. Bagaimana Allah memberi pelajaran dengan puasa tentang gradualisasi syariat. Nu kadua, keputusan kepemimpinan sangat berhubungan jeung penting tentang amaliyah Ramadan. Ada hubungannya dengan kepemimpinan. Ayatnya tadi dicarioskeun, ya ayyuhalladzina amanu kutiba. Lamun diusul asa kecap kutiba mah asana tina kataba kemudian dimajhulkeun. Atanepi kalimah pasif. Ari kata letterleuk arti aslina adalah menulis. Tapi kemudian dina terjemah, dina tafsir kutiba itu diartikeun diwajibkeun. Terus naon hubunganna jeung menulis? Nah, ternyata puasa teh kewajiban anu teradministrasikan, tertuliskan. Mun bahasa di kemanusiaan mah punya bukti tertulis. Dan ini lebih kuat. Matak salat kutiba bahasa. Kisos kutiba, perang kutiba, wasiat kutiba, salat kutiba. Inna sholata kanat ala mu'minina kitaban mauquta. Kitabah teradministrasikan. Dan pengadministrasian ini hanya ada di dalam eksistensi Allah sebagai malik, sebagai raja. Nu diturunkeun karena kepemimpinan Rasul, diturunkeun karena keulil amriya. Makanya ini menjadi sebuah kemestian. Pengadministrasian. Ya, aya dua jelema. Nu dua jelema teh pas saya perebut tanah. Nu hiji ngaranna si Dadap contohna teh nu boga sertifikat, nu hiji ngaranna si Waru. Terus ngadu ka pemerintahan, ka pengadilan.
Si dadap boga sertifikat, boga bukti tertulis. Si waru teu boga sertifikat. Cik nu meunang si dadap si waru. Tah geus bisa katingali nu pimeunangeun teh si dadap. Da boga bukti tertulis. Nah itulah gambaran kutibah. Kemudian engke kepentingan teh karena ini kepentingan jama'i bakal ngatur di setiap wilayah masing-masing karena cek usul fikih likulli makomin hukmun, setiap wilayah setiap tempat punya dalam teknis pelaksanaan. Apalagi contoh di Indonesia. Indonesia teh aya 3 bagian waktu teh. Aya bagian barat, bagian tengah, jeung bagian timur. Di mana bagian timur jeung bagian barat teh beda 2 jam. Nah, bagian timur boga wilayah hukumna iraha terbit matahari jeung iraha surup. Bisi ahwat ya. Boga salaki keur digawe di Freeport. Di situ di Papua. Kurantaran geus lila teu balik terus sono ka pamajikan. Kemudian ngajakan buka bersama online. Halo sayang, I miss you, aku rindu kamu. Mari kita buka bersama. Oh, di ditu kan terbuka bari murah kolak. Tah ibu-ibu sok sanajan ka salaki dina pelebah dinya mah tong pipilueun. Murah kolak. Sabab di ditu geus magrib di urang mah karek jam 4. Ulah kalah atoh cek ibu-ibu teh nya atuh cang kakang moal poe we urang buka bersama. Meh rada gancang cenah buka ada. Sebagai wujud taat ka salaki. Teu bisa karena punya hukum masing-masing. Dan ini yang menentukan adalah ulil amri, jama'i, kepemimpin. Awal akhir. Kemudian zakat fitrah teh sangat erat hubungannya, matak disebut sayyidus suhur oge. Dengan beberapa kepentingan. Karena berhubungan engke jeung zakat fitrah. Jadi cek Rasul wajib ke setiap mukmin anu baleg kudu zakat fitrah jeung nu ditanggung jawabna. Tara redaksi hadis nama siga kitu. Nah eta redaksi hadis ketika dibaca dengan konun asasi atau napi undang-undang dasar. Diimplementasikan dalam bentuk organisasi, maka kudu kabaca sabaraha jumlah kepala keluarga jeung sabaraha hiji tanggunganana. Pikeun ngarealisasikeun hadis tersebut. Sehingga bakal kaukur. Jadi ente nitah badan non teh BPS, badan statistik. Ya. Teu kedah ngangge badan statistik. Jadi engke ge hararideng tahun ieu contona ternyata kakak teh nambahan. Tadina 3.000 ayeuna jadi 3.500. Berarti tahun kamari nepikeun ka Ramadan ayeuna teh nu kawin teh aya 500 gitu. Terus tanggungan namahan tina 4.000 janten 40.000 contohna. Oh berarti aranakanana mineng. Arut teh anakanana. Nepikeun ka jadi loba tanggunganana. Kaukur tah. Artinya ngeimplementasikan beberapa hadis tadi dari Rasulullah, ketika pakai sistem itu akan terlihat sabaraha jumlah. Ya. Mata kade cek dina akhir surat Al-Maidah ayat 3, al-yauma akmaltu lakum dinakum. Ieu teh agama teh milik aranjeun. Tah urang teh sing leuwih gede rasa memiliki geuning hebatna Islam teh nepikeun ka kitu. Ya. Idealna Islam teh nepikeun ka kitu. Tah sing rasa memiliki. Wujud kita rasa memiliki terhadap agama Islam berarti lamun lain tina Islam jangan dihiap-hiap. Usir. Urang boga pare keur ditungguan urang torojo hayam kadinya pan digembah dan nu batur untuk kalah nyarita ka hayam teh jig
undang we. Coba baturan mana sini kada dia mah mangga saepkeun mangga mah. Teu kitu. Karena rasa memiliki diusir. Faktana kana Islam pan siga kitu ayeuna. Torojo pangaruh Yahudi, mangga sok laksanakeun ku sadayana mangga sok. Torojo ti Nasrani, torojo ti ateis. Di aku kan faktana kitu. Ingat surat Al-Maidah, itu ayat terakhir. Bahwa agama ini adalah lakum, milikmu. Tugas orang sebagai objek pelaksana agama berarti harus betul-betul meningkatkan dan memelihara rasa memiliki. Nuka dua nikmat, bagaimana kepentingan sosial tadi diperhatikan ku Allah. Gerasok orang baca deui. Salah satu asnaf zakat teh baik zakat ma atau zakat fitrah teh 8. Didinya aya fakir, aya miskin, aya gorimin. Bayangkeun. Geus puguh nu fakir jeung nu miskin, ieu mah nu boga hutang wae di update setahun sekali. Wah, Masya Allah. Naon sebabna karena secara jamaah, secara kolektif, salah satu wujud kemajuan bangsa jeung nagara teh lamun jelemana geus teu barogah hutang. Dah hutang teh sesuatu nu ditanggudan ku Rasulullah. Aya nu sok ditanggudan biasana naon? Hah? A'udzu billahi minas setan sok ditanggudan. Tapi Rasul ngadua, Allahumma inni a'udzu bika mina jubni. Berarti jubni teh borangan teh pangaruh saya. Wah kasli ngedua. Jadi jelema sukses we tuluy isuk-isuk hees. Batur mah ka pasar ya mah sukses we. Batur mah bergerak milarian apa kok ya mah sukses we isuk-isuk teh hees we. Ditanggudan berarti ngedua teh pengaruh setan. Buhli, kopet, medit, teh pengaruh setan tanggudan. Termasuk wadilah idayani atanapi dina hadis nusanes wagolah batidayani. Pajejeutna lain ulah boga hutang tapi tadi bahasana pajejeut. Dina hadis eta mah Bukhari nepikeun ka bahasana ge dila, aya dila teh iga nya. Eta kuloba-loban hutang nepikeun ka nyusun siga iga. Kitu tasbihna teh nya lamun aya mumaani mah ditasbihkeun kana iga. Pabalatakna hutang. Ditanggudan ku Rasulullah. Secara kenegaraan atau secara keulil amrian oge diperhatikeun mata satahun sakali kudu ka update. Nah, maka nikmat diperhatikeun ku agama Islam, ku aturan Allah. Nikmat sekali. Tinggal tugas orang karena cek Allah wa atmamtu alaikum nikmati agama adalah dini nikmat. Nah, bagaimana kita berusaha menikmati itu? Sebab memang butuh usaha cara menikmatinya. Jadi jelema nu geus menikmati kana salat, geus menikmati kana ibadah dan sebagainya, kana berjuang. Geus teu ngadenge omongan ti sisi ti gigir. Da geus menikmati. Bahkan nu nyeri oge bakal jadi teu nyeri teu karasa nyerina. Saya sering menyampaikan ketika Nabi Yusuf sebagai bentuk kekesalan Siti Julaiha karena gujrud jadi opini wa kana timroati azizu turawidu pataha be eta cenah pamajikan gubernur kira adeuh merkosa budak siga deui lalaki. Keuh eta Siti Julaiha teh dikumpulkeun eta para selebritis teh mun ayeuna mah dijajarkeun dibere buah hiji ewang jeung peso terus ngajajar Nabi Yusuf sina ngalangkung ngalangkung. Ternyata nu dikeureut lain buah tapi leungeun. Tapi teu sing jarerewet tah. Naon sababna lain teh nyeri, ngan nyeri eta eleh ku menikmati wajah Nabi Yusuf. Siga urang nonton Persib lah cerita nama. Nonton Persib, jongjon teu apa beres Persib barento di dieu.
Nah suku naleungeun nepikeun ka teu karasa eta. Barentona leungeun dicocoreungit sabab lain teu nyeri ngan dicocoreungit eta eleh ku nikmatna menikmati permainan Persib najan eleh. Sok bisa teu urang ti aranom ulah sok ngadagoan kolot. Berlatih menikmati ngaji, berlatih menikmati ibadah. Karena cek Allah ya ieu teh nikmat agama teh. Pan kudu usaha ari nikmat. Paria ti ngungkuak nepikeun ka ngungkueuk cek Sunda. Ti baheula nepikeun ka ayeuna ge teu pernah robah, pahit anger. Tapi ada beberapa jelema nu geus menikmati paria. Ketika datang tukang siomay teh make paria. Wios Pak pahit, heukeun bae cenah pahit oge. Karena dia sudah menikmati walaupun pahit. Tahu orang harus belajar nih menikmati. Karena faktanya, sok sanajan itu berbicara idealnya seperti itu, tapi lamun orang berusaha menikmati. Tadi teh areungit nepikeun ka teu karasa kacocok kan? Naon sababna menikmati permainan sepak bola. Beda jeung keur salat urang salat di dieu reungit masih dipantau geus pluk pan sanepi oge reungit. Sabab tadi teh urang belum bisa berlatih naon menikmati salat belum bisa can puncak napan Sayyidina Ali dicabut ieu tah ruruhit panah pas dek dicabut keula cenah ulah kapang nyebutkeun salat teh lake keur salat pang nyebutkeun cenah nya Allah salat teh lah Sayyidina Ali terus dicabut assalamualaikum teh geus eueuh di dieu teh jadi teu karasa sabab nyeri na dicabut ruruhit eleh dengan menikmati oh jauh kene urang nepi ka dinya mah nya insyaallah kadang-kadang pan ka pasar ongko salat teh ka pasar oge di salat oge nya da inget wae ka pasar pan salat nah itu jadi salat oge hakikatna mah ka pasar we anger gitu subhanallah. Menikmati Islam secara umum, menikmati juang. Siapapun kita sekarang, nikmatilah perjuangan. Karena efeknya bukan bagi kita. Ya? Siga para aulia Allah, para penyebar Islam ke Indonesia. Jarang anu balik deui. Karena dia sudah menikmati dakwahnya. Itu karoh inung bapana teh ujang gara-gara balik ka dieu. Karena yang dia cari bukan anaknya, tapi nilai anak. Sehingga menjadi membesarkan agama Allah. Nah, makanya kepentingan atanapi hubungan dengan jama'i, kepentingan jama'i secara ideal, subhanallah. Hal-hal tadi, bab sosial, bab ekonomi, kemasyarakatan akan terupdate. Dan kemudian akan menjadi solusi. Nah tugas orang sekali deh bagaimana menikmati semua itu. Itu yang kedua. Yang ketiga, mari kita pusatkan target takbir di bulan Ramadan dalam konteks lebih ke jama'i. Karena ayat tadi menyampaikan walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala mahadakum. Anggeusna puasa, bahkan lamun teh mah tadi aya nu batal kudu dikodoan di hari yang lain. Eta teh targetna adalah untuk mengakbarkan kalian semuanya, mengakbarkan Allah. Urang kikieuan ayeuna ieu, maleman 25 i'tikaf. Kemudian diisi dengan tausiah dan sebagainya. Dan yang lainnya termasuk engke zakat fitrah saum Ramadan ti awal, zakat fitrah, kemudian nuzulul Quran dan sebagainya, itu semuanya adalah untuk takbir. Untuk mengakbarkan Allah. Makanya begitu masuk Ramadan, masuk Syawal, nu diomongkeun teh takbir. Jadi ngomong heula. Jadi omongan teh pan setelah kegiatan yang sebelumnya. Urang haus, cek urang teh pangyanakeun cai. Tah nyebutkeun ngomong pangyanakeun cai teh kusabab aya kegiatan haus sebelumna.
Kabojo aku cinta padamu ulah gombal tapi eta teh dituluikeun ku praktek. Mending kena teh ngomong aku cinta padamu tapi praktekna kade. Nyebutkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim alaihi atau sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh eta teh ungkapan setelah kegiatan kita betul-betul nyambung kepada Rasul jeung betul-betul pasrah karena hukum Rasul. Karena dina surat Al-Ahzab ma yusallimu taslimate assalamu alaik ya Rasulullah. Ayu salimu taslima dina surat An-Nisa ayat 65 mah pasrah karena hukum Allah. Terus teh fala warobika la yu'minuna hatta yuhakimuka fi ma sajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim haraja wa yusallimu taslima. Beda jeung ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu tah wasallimu taslima di dinya mah maca salam bener eta mah. Assalamu alayka ya Rasulullah. Tapi wa yusallimu taslima anin sama praktek pasrah karena hukum. Nah, pasrah karena hukum Rasul, kampanyena, propagandana, pengumumanana adalah salam. Nyambung ka Rasulullah, propagandana adalah salat. Berarti nyebutkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim alaihi. Sebuah ungkapan setelah kita melakukan hubungan, konsistensi, mengikuti sunnah-sunnah Rasul. Ayah menyebutkan aduh kemudian titajong atau titajong heula terus aduh. Aduh, namanya titajong. Artinya aduh teh pengumuman. Yen urang teh titajong nanggeus. Itu. Nah artinya dengan latihan bulan Ramadan ini memunculkan sebuah lapad Allahu Akbar. Timimiti rakyat jeung pejabat. Nu boga tite, nu boga fasilitas. Jadi tentara, jadi polisi, jadi pembela negara dan sebagainya. Semuanya hilang ketakaburan tersebut. Bahkan sebaliknya seluruh fasilitas, gelar dan sebagainya terkonsentrasi untuk mengakbarkan kan siap atuh ngakbarkeun Allah. Dengan gelarnya, dengan pengetahuannya, dengan keulamaannya. Taeta. Jadi wujud takbir teh direalisasikeun. Tinggal Rasulullah. Dua kejadian anu sangat besar di bulan Ramadan sebagai wujud takbir. Hiji perang Badar. Perang perdana. Ti Rasul ngan ukur 313. Ti kafir 1000. Persenjataan sangat terbatas. Kemudian pengalaman perang can aya. Tapi menang. Beda jeung kasus perang Uhud. Ti mukmin 1000 kacokot ku Abdullah bin Ubay balik 300. Ku munafik kapengaruhan. Geus kitu teh disiplin deui hampir Rasul pun terbunuh waktu itu. Kacau peperangan waktu itu. Karena ngerasa aya pengalaman menang. Bahwa lagi 313 menang komo ayeuna 1000 Ternyata pelajaran tersebut memberikan kita pelajaran bahwa untuk takbir kepada Allah teh yang paling penting adalah kualitas. Sokomo loba bari berkualitas. Saeutik oge berkualitas mah. Bisa ngelehkeun contohna perang Badar. Nu kadua wujud takbir di zaman Rasul teh Futuh Mekah. Ya. Futuh Mekah. Dengan pengelolaan dengan manajemen Rasulullah menjadi 5 kelompok meningker Mekah, mengepung Mekah waktu itu. Subhanallah. Sampai pada akhirnya Jazirah Arab tahun ke-8 ngabring nu ayeuna mah meureun jadi sababaraha negara. Aya Arab Saudi, aya Yordania, aya Oman, aya Yaman, aya Uni Emirat Arab, Qatar, ya. Eta
baheula mah eta teh jazirah Arab anu ti pelosok-pelosok eta teh wufud. Siap integrasi kepemimpinan kepada Rasulullah. Walaupun teu sadayana anggota qabilah asup Islam. Tapi tahun ke-8 Hijriah disebut Amul Wufud, ternyata para qabilah-qabilah di pelosok-pelosok tersebut melihat bahwa Islam adalah menjadi solusi internasional waktu itu. Solusi ekonomi, solusi sosial. Nu baheulana di wilah-wilah, ini kasta menak, ini kasta hamba sahaya. Dengan Islam dihilangkan. Tadina awewe teh dihargaan, ku Islam dihargaan. Ya. Nu tadina riba bertumpuk-tumpuk apa mudoafah. Ku Rasul dihilangkan. Dan sebagainya sehingga mimiti solusi ekonomi, sosial, politik. Kan lain berbicara akidah hari kana wupud. Tapi berbicara keberadaan kepemimpinan. Sok, Nabi Yusuf contohnya di negeri Mesir. Nu dikedepankan kan bukan akidahnya, tapi profesinya. Dia mampu memberikan solusi kepada negaranya tentang menangani kelaparan 7 tahun. Dengan manajemen Nabi Yusuf diberi solusi, bahkan bukan hanya negaranya, termasuk negara-negara tetangganya. Nu di dalamna salah satuna aya ibu ramana ejeng keluargana. Ngilu kadinya sabab panghebatna nu ketahanan pangana hebat adalah Mesir. Anu didinya di menterian ku Nabi Yusuf. Otomatis kan jadi tenar Nabi Yusuf. Bukan hanya nasional mun bahasa ayeuna internasional. Sampai pada akhirnya karena Nabi Yusuf sosok orang yang memberikan problem solving, solusi bagi semuanya. Maka semuanya enggak salah pamimpin teh ku Yusuf. Begitu anjeunna jadi pamimpin, kakara diundang. Ya. Nah, ari karek di bawah tutunjuk gubernur mah teu waka dicaritakeun ku Allah. Ieu teh anak Yakub teu kada anger pan engkena di retu. Nah, mudah-mudahan paham eta. Bagaimana pelajaran di Allah tentang bahwa gening takbir teh lain ngan ukur ku seseorang. Tapi siapapun harus terlibat di dalamnya. Wali tukabbirullah alama hadakum. Pakailah takbir apapun yang dimiliki oleh kita. Gelar, status sosial. Mun istilah online naman media sosial mah follower. Follower teh ajakan pikeun takbir. Pikeun mengakbarkan Allah. Kabisa urang pokokna mah kabeh diniatan diproyeksikeun untuk bagaimana mengakbarkan Allah. Sabab kabeh oge ti Allah. Ya. Urang jadi sarjana astronomi meneliti bulan, perbentangan. Cik kira-kira aya teu pelajaran astronomi lamun bentangna eueuh. Jadi mimitina aya heula bentang, kemudian diteliti ke jelema, geus diteliti kemudian aya jurusanana, geus aya jurusanana terus boga gelar sarjana astronomi. Berarti eueuh bentang mah aya ilmu astronomi na ge. Nah pertanyaanana, saha nu nyieun bentang? Apakah Einstein? Lain. Nah itu. Tak tadi teh apa bi ayyi ala irobikuma tukadziban. Kemudian yang keempat, di bulan Ramadan ini adalah gambaran bagaimana meningkatkan kekuatan spiritual. Jadi kita harus ingat bahwa seluruh teknologi yang ada pada zaman sekarang adalah hasil ladang fisik jeung otak. Hasil ladang logika. Nu dimimitian ku jika kemudian maka. Jika kieu maka kitu. Terus rumusna eta. Ladang fisik. Contoh aya obat nu hebat ladang penelitian sehingga bisa jadi obat seluruh penyakit. Aya teknologi nepikeun kalamun teh mah jelema contona diasupkeun kana eta alat teh jadi kadeteksi seluruh penyakitna. Ibaratna mun aya teknologi siga kitu. Tah kabeh oge eta teh meunang ladang fisik jeung ladang otak.
Nah pertanyaanana, aya teu teknologi atau obat nu bisa ngusir maut? Sugan dioperasi atau napi asup kana hiji rumah sakit, kemudian didinya si eta jalma anu tadina dek ponok umur jadi panjang umur. Nah, ini sudah digaris oleh Rasulullah. Likulli da'in dawaun. Semua penyakit ada obatnya, kecuali satu yang tidak ada obatnya. Naon? Maut, cek Rasulullah. Nah, berarti apa itu maut? Maut menceritakan ruhiyah. Ruh nu nyangking dina awak urang kemudian dicabut dipindahkeun kana alamna. Nah, puasa itu adalah salah satu cara bagaimana menguatkan ruhiyah itu. Sabab ruh anu nyangking dina awak lantaran geus campur nu disebutkeun anfus. Bahasa aslina ruh kemudian ieu jasad digabungkeun sok jadi jiwa. Nu ngadominasina nyaeta fisik. Nalikana urang nganalkeun fisik, teknologi kendaraan wae karek seret kapal terbang. Paling 1000 km per jam. Lamun leuwih ti kitu kulantaran barang fisik bakal rusak jeung hancur dengan gesekan udara. Tapi lamun ruh bisa ciling-cingcat. Contohna memori jeung pikiran. Urang cicing soteh di dieu itikaf mungkin pikiran mah keur ngajang. Ka imah asa can dipareuman cenanya kompor ingat ka dapur. Hartina lamun digambarkeun ku fisik mah urang teh keur cicing di dieu ngan inget ka dapur hartosna luncat ka ditu kan kitu logikana. Eta hanya sebagian kakawasan Allah. Nah sementara jama'i dek tentara nu dahsyat ku kumaha oge keukeuh berangkat dari pribadi sahsiah. Ari sahsiah teh kuncina teh nyaeta dina ruhiyah. Sehingga dominasi ruhiyah harus lebih. Tah ku Allah diajarkeun salat. Diwajibkeun puasa satahun sakali bahkan cek tadi gelin urang hungkul mingkoblikum oge jelema samemeh urang ge wajib. Naon sababna? Sabab nu tadi keur kumaha carana jelema targetna sing dominasi kepentingan ruhiyahna daripada fisikna. Eta targetna. Sabab engkena bakal beda sudut pandang. Asal lila cenah umur teh teh lila asa teh pan dibandingkeun jeung jelema deui. Jeung makhluk nu sejen mah kadang-kadang urang teh mesti keneh dibandingkeun jeung bentang contohna teh. Mah cenah ari eta tangkal caringin ti irah aya. Oh ti zaman emak keur orok ge cenah aya. Tuh berarti caringin malila umurna teh daripada jelema. Eta teh sarua makhluk. Nu mah relatif. Bayangkeun ku urang sadayana. Poe akhirat sama dengan 1000 tahunan dunia. Berarti lamun urang boga umur 100 tahun teh berarti 100 per 1000. 1/10 poe akhirat. Lamun di ditu 24 jam hitunganana berarti lamun urang 100 tahun teh umur urang teh ngan 1/10 kali 24. Berarti 2,4 jam. Di dunia urang boga umur 100 tahun, tah cek ukuran akhirat mangan 2,4 jam. Eta teh kotor dacan kapotong ku sare. Kade sare teh lain saeutik, loba teh sare teh dihitung-hitung. Kok mau ditambahan keur ngaji sare mah. Ieu mah lamun sare nu biasa wae kebutuhan biologis. Cek Imam Ghazali dina kitab Bidayatul Hidayah. Rata-rata jelema teh sare teh 8 jam sapoe sapeuting. Berarti sapertilu tina 24 jam. Sare teh rata-rata. Berarti lamun sapertilu tina 24 jam sapoe sapeuting, hartina lamun bapa gaduh umur 60 tahun teh. Sapertiluna teh 20 tahun.
Berarti bapak gaduh yuswa 60 tahun. Tetanu 20 tahun nama sare. Dihitung per hari tadi 8 jam per hari. Mata bisa kabayangkan ku urang. Allah berusaha bagaimana mere syariat ieu teu mimiti nu sia tanapi jamai supaya manusia lebih dominasi ruhiyahnya daripada otak jeung fisikna. Tong jumago kade. Untung ku Allah memorina masih kena diayakeun. Bayangkeun lamun menang diajar ti leutik urang, ieu gelas, ieu baskom, heug leungit poe ieu dari ripuh atuh. Komo ibu-ibu mah. Di dapur titah nyokot ka budak sok gelas, panci jeung sajabana keur buka puasa keur wawadahan. Da eueuh memorina leungit ku Allah teh. Nyai pangnyokotkeun anu, jeung anu, jeung anu, jeung anu. Si anu kana wadahan kana anu. Wah, silieur kana sirana. Da leungit memorina. Tapi di sisi lain nu tadi teh eta fisik, eta memori, eta logika teh kadang-kadang ngaganggu. Padahal logika mah keur neangan katauhidan ka Allah. Keur mecahkeun ayat. Keur mecahkeun tanda. Ari ayat pan beda angka teh kan beda deui hartina teh. Terus teh. O2 oksigen tapi O3 mah kade ojon beda fungsina. Eta beda hiji itu teh. Nah itu yang harus kita pahami. Nah kemudian nanti kita akan punya sudut pandang yang lain. Ketika sudut pandangnya tidak hanya ngandalkeun fisik, geus ngandalkeun ruhiyah. Sok urang tapakuran lah ka para rasul. Nabi Ibrahim diusir ku Namrud. Sabab geus bebeakan dakwahna. Timiti dakwah ka indung bapana. Teu dianggap ku indung bapana bahkan dipaksa kudu dagang patung. Keur kaderisasi. Ya? Supaya manehanana mengikuti. Keur pendampingan supaya manehanana mengikuti ibadah kana patung. Tapi begitu ngadagangkeun kumaha Nabi Ibrahim pokna padahal can jadi rasul. Ayuhanas Mayasri al-ilah Allah dilayantiku walayahriku walayabsuru. Mangga ibu-ibu bapak-bapak bade maleser yo Tuhan nu teu bisa usik teu bisa ngomong. Bayangkeun eta sesuatu nu sakral ku masyarakat ku Nabi Ibrahim didagangkeunna siga kitu. Atuh dek saha nu meuli da sieun kawalat atuh dagangna kitu. Masyarakat. Begitu balik teh anger sapoe diantep ku bapana teh kadua poe diantep keneh. Katilu poe mah dievaluasi kamna cenah teu mareuli Tuhan euy. Tuhan menang nyieun kuring cenah teu mareuli. Waduh cenah bapa bade kumaha bade meser tuang putra mah cenah sasangkleng dagangna teh. Dadak dicaritakeun kitu atuh dicarekan. Tapi keukeun dah hayang aya kader teh penerus. Penerus penyembah kemusyrikan. Dikurikulumkeun mun ayeuna mah. Geus kitu terus dagang jempe dagang mah gitu. Jempe we na bari nanggung teh. Ji waktu keur ngiuhan dina hiji tempat meureun kesel Nabi Ibrahim. Tah nu layan nu beh dieu jeung nu bieu teh pa diadukeun juger. Diadukeun sawareh mah utuh keneh sawareh diasupkeun kana tolomong mun di urang. Balik teh seuri bapana teh samarukna payu meureunnya. Payu cenah jang ayeuna mah, sanes payu cenah patu. Bubuk cenah jadi talawengkar. Nah kunaon cenah labuh lain cenah Pak abi keur nunutan dina jitang kagar lelut nu beh dieu jeung nu beh dieu cenah Pak. Bayangkeun ka diheureuikeun atuh ku Nabi. Wah atuh eta dicarekanana dikepretna diusir. Tungtung paneangan sorangan tah. Urang mah alhamdulillah aya pangarsa sepuh nu ngadidik bener teu. Aya konsultasi, aya tanyakeun. Nabi Ibrahim mah sorangan. Neneangan Tuhan teh. Ket kaampir pahili jeung bulan atuh. Pan ayeuna mah kadang-kadang geus dijelaskeun kayak lain bulan. Ieu Tuhan mah
Kok hayang bulan pan ayeuna mah. Bahkan ayeuna hayang caringin, ayeuna hayang hulu muning. Wah, parupa ayeuna. Keukeuhna teh. Nah, seperti itu. Cari. Cek Nabi Ibrahim bapa mah elehna ku raja. Nah, raja ngadadagoan momen penting. Karena metode teu bisa dengan metode biasa, dengan metode demonstrasi. Dihancurkeun heula patungna ku Nabi Ibrahim. Geus kitu terus ketika menghukumi dituduhkeun ku Nabi Ibrahim, pas aluhum ingkanu yang tikuntu cenah kuno gede tanyakeun we cenah raja kanu gede. Semuanya kan tunduk di dinya. Summa nukisur usaum. Tah nu disebutkeun sanubari, nu disebutkeun nurani di dinya membenarkan kepada Nabi Ibrahim, raja, menteri, masyarakat nu hadir di dinya jempling sakedeung mah membenarkan terhadap apa yang dikatakan Nabi Ibrahim. Cek Sunda mah pangacianana beunang. Nya cek Sunda. Tapi teu lila eta teh kalakuan kitu teh. Kaburu sadar, geng si aing cenah hareupeun Ibrahim ditonton ku sorareangkut ka kudu ngadengikeun Ibrahim. Tungtung nanti pan hariku. Wang suruh aliatekum duruk Ibrahim cenah. Nepikeun ka kitu. Diduruk Nabi Ibrahim ayeuna teh geus beres seuneu teh teu nanaon. Tati dinya mimiti aya simpati teh. Da ku ngomong kieu mah geus teu didenge Nabi Ibrahim. Tidinya masyarakat ningali ternyata Tuhan Ibrahim lebih hebat tibatan Tuhan Namrud. Mimiti tadi dinya aya nu diajar. Nah, pita informasina kan bahaya ya Namrud lamun diantep. Panggil tah kulantaran keras teu bisa menyelesaikan dialog. Diajak dialog. Cek ringkesna dialog ieu. Tuhan kami teh anu ngabijikeun panan poe ti wetan. Lamun anjeun Tuhan Namrud sok bagian ti kulon cenah anjeun. Pabuhita lazi kafar. Teu bisa ngajawab. Eleh tadi dialog oge. Tapi sakali deui Namrud teh keur boga kekuasaan. Boga kebijakan. Boga kekuatan. Ibrahim lamun anjeun keukeut dek nyebarkeun aliran sesat di negara kami. Dek nyebarkeun kesesatan. Teu akur jeung apa yang ada di dalam negara kami, cek Namrud. Ningkah ulah aya di negara kami. Nah, kumaha cek Nabi Ibrahim? Inni dahibun ila robbi sayahdi. Baik kuring dek menuju ke Allah. Allah bakal nuduhkeun. Tah sakali deui, lamun sudut pandang fisik, sudut pandang logika, opini yang menyebar, Nabi Ibrahim teh diusir. Tapi faktana sok sanajan Nabi Ibrahim tidak merasa. Dari sisi spiritual, dari sisi sunatullah, ternyata Nabi Ibrahim dek dipapaikeun ku Allah kana titik-titik dakwah, nyieun titik-titik dakwah di wilayah kosong ti mimiti Babilonia, mun ayeuna nama Iran, Irak, Suriah, Palestina, Mesir termasuk Mekah Al-Mukarramah nu asalna tandus eueuh jelema saurang-urang acan modal nangan duaan yaitu ibu Siti Hajar jeung Nabi Ismail tak bisa maju nepikeun ka ayeuna teh modalna teh ngan dua ibu jeung orok. Piraku ieu mah orok nu geus orokan deui loba. Nepikeun ka teh jadi kekuatan kitu nya. Artinya sudut pandang ruhiyah tadi. Ketika kita memahami sebab yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim. Ternyata diusirna Nabi Ibrahim jadi program. Bisa teu kesarjanaan orang jadi program untuk Islam. Walaupun orang teu cita-cita yang jadi sarjana. Bisa teu keterampilan orang poe ieu aya kabisa. Kemudian secara sudut pandang spiritual itu dipakai ngagedean agama Allah. Karena orang teu pernah menta baheula di alam arwah. Sabab sakali deui seluruh terjadi sok sanajan opini na si eta tukang A tukang B boga gelar A boga gelar B atanapi Nabi Ibrahim diusir opini kasat mata tapi ternyata secara spiritual secara sunatullah dia dihadapkan terhadap program yang lain. Satu contoh, dua meh komplit contohnya. Nabi Musa diusir. Basa maehan patih Kipti.
Jadi Firaun teh butuh suluh keur hajat nasional. Ai si Patih Kipti koruptor. Suluh hayang loba, duit hayang anger. Da bisa kuan kumanehanana. Di Bandungan ku Nabi Musa paseana ta Patih Kipti jeung tukang suluh teh. Ternyata bener tukang suluh. Ku Nabi Musa disampeurkeun dikepret. Ngagolepak. Sugan teh kapaehan. Ayeuna teh paeh nyaan. Lain kapaehan paeh nyaan. Rowas taduanana. Sebab nu dipaehan lain jelema biasa. Patih isuna ge bakal internasional mun ayeuna. Orang kedua Firaun. Internasional isuna ge. Diamankeun we kuduaan jempling we teu aya bejana naon. Ket kalieureun atuh inteh oge. Inteh Firaun lieureun atuh. Ayeuna setingkat patih nepikeun ke teu kabuka saha nu ngabunuhna. Genti tak ku si Haman patihna teh. Tahun berikutna masih kena aya kegiatan sapertos kitu. Sarua koruptorna teh si Haman oge. Da anak buah Kipti tadina. Kaderna si eta. Tas kitu pas saya ada jeung tukang suluh kapangi ku Nabi Musa. Dek dikepret tukang suluh ngomong. Musa, rek dipayahan deui siga nu teu heula. Aduh bujur untung nama. Cek Sunda disebutkeun kalapa bijil dicungap teh eta. Atuh Haman teh ngarasa boga informasi langsung lumpat. Datang, aduh cenah raja geuning Musa pisan nu ngabunuh. Kadengi ku abdi jeung tukang suluh tu ngobrol. Nah, dek disiksa, dek dihukum ta Nabi Musa. Kadengeun ku Siti Asiyah bojona. Kadangun ku ibuna. Nah, Siti Asiyah ngirim jelema nu kapercaya. Musa anjeun tong aya di Mesir, kabur, ka mana we kaburna? Karena anjeun namun aya bakal disiksa. Kabur. Kaburna Nabi Musa teh ti Mesir ka mana ka Yordania ayeuna mah ka Madian. Sok hitung dina peta tah. Aya Madian, kota Madian di Yordania. Kemudian di Mesir. Lempang tah Nabi Musa teh. Secara kasat mata, secara fisik, secara opini Nabi Musa teh kabur. Ternyata dipanggihkeun ku Allah. Jeung Nabi Su'aib. Senior Nabi Musa. Anu bakal ngaestafetkeun kepemimpinan berikutna nyaeta Nabi Su'aib. Tah itu contoh bagaimana sudut pandang yang lain. Hartina nah atuh Allah teh teu kieu Musa anjeun teh geus dewasa ayeuna mah sok tepungan tuh aya sehu tuh di Madian geurang ngalalana ka ditu. Guguru ka ditu henteu kitu. Sok urang baca secara spiritual. Bateuing nu dibikeun ku Allah ka urang ayeuna teh. Lain keur dirieun jeung lain sakeluargaeun. Beuting eta teh keur agama Islam nu dititipkeun ka bisa eta ka urang. Tah eta nu disebutkeun kekuatan spiritual. Sudut pandang yang lain. Sudut pandang ruhiyah. Secara opini, secara kasat mata, secara fisik, Nabi Musa judulna kabur. Nabi Musa sendiri sadar bahwa itu adalah kabur. Tapi hakikatna Allah Subhanahu wa taala ku sabab eta teh nganterkeun papanggih. Asanakan papanggih jeung dua gadis teh nya diceritakan dina Quran. Anu keur ngajarengjeun we Nabi Musa calik dina tangkal teh eta nu masur geuning, tangkal eta teh. Calik di dinya. Nanya, nyai keur naon cenah? Itu cenah bade nginumkeun domba. Nah cenah lin sarang-sarang itu da saurpun bapa cenah teu pasedak-sedak jeung pak istri. Kajen ngantosan we cenah engke tos beres. Nah cenah ngon domba teh ku awewe cenah di dieu mah teu gaduh rai raka. Henteu cenah. Da abi hungkul putrina pun bapa mah. Teu gaduh pameget. Ayeuna mah cenah saehun tos sepuh. Padahal eta teh Nabi Su'aib eta teh ramana teh. Can kena tah harita. Nah teu aya deui cenah nyai tempat cai aya teh ditu cenah Kang. Ngana ese ku sasaha oge.
Hayu cenah tuduhkeun ku akang. Tadi angkat ku Nabi Musa. Ngangkat eta batu teh. Atuh biji cai teh langsung beda aya deui tempat nu sejen si dua awewe teh nginumkeun doma balik we. Atuh ramana ge aneheun biasana sok reup-reupan magrib. Hari-hari tak siang keneh balikna teh. Ini cenah nyanyi tumben. Tumbenna dina tafsir mah nya bisa diek di tangan kada eta mah dipapantes. Dipapantes ku musonif. Tumben cenah nyanyi geuning beurang keneh. Iya cenah Pak. Aya pemuda kieu. Jika tuh anjeun susul, nusa urang masak, nusa urang nyusul. Nah itu ceritana Pak. Tungtung nama ditikahkeun ke salah satu putrana ke kalayan mas kawin ku 8 tahun ngangon doma, bahkan Nabi Musa ngambil nu 10 tahun. Bayangkeun dididik ku Firaun teh, wah mun ayeuna mah geus S3 meureun. Mun ayeuna gitu. Urusan ilmu politikna, sosialna, peperangana jeung sajabana geus diajarkeun ka Nabi Musa teh. Ari jig mah ka Nabi Su'aib pan. Sina ngangon domba. Kenapa? Karena kepentingan dina ngurus sebagai rasul mah sakali deui tidak hanya mengandalkan fisik jeung logika. Tapi butuh hilim, butuh kecerdasan spiritual. Tah nu mawi meungpeung aya keneh waktos. Senantiasa bertapakur kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah. Supaya kekuatan spiritual urang, ikhwan akhwat urang sadayana, dulu-dulu sadayana lebih meningkat dengan mendekatkan diri kepada Allah dengan berbagai macam ritual ibadah. Karena sekali lagi di dalam agama Islam, di zaman Nabi Adam nepikeun ka ayeuna oge, itu sangat erat hubungannya. Itu bisa dipisahkan. Walaupun hitungan fisik, hitungan logika, hitungan dohir tetap tidak diabaikan juga. Ya, cek paribasa nama kecerdasan intelektual jeung emosional, ya, tetap diperhatikan. Walaupun semuanya itu tidak ada apa-apanya dibandingkan dengan tadi kekuatan spiritual seseorang. Nah para ikhwan dan akhwat semuanya, mungkin itu yang disampaikan 4 poin tentang pelajaran hikmah di bulan Ramadan. Kemudian di terakhir untuk di luar Ramadan dan sebagainya, Allah menghubungkan ayat puasa ini dengan makanan ya. Wala taqulu amwalakum bainakum bil batili. Artinya puasa yang paling dahsyat itu bagaimana kita menjaga dari makanan, dari konsumsi barang-barang haram atau barang-barang batil. Karena ada hubungannya dengan surat tadi Al-Maidah ayat 3, keputusasaan kafir ya. Kemudian kemenangan dan kesempurnaan Islam, Allah menjadi satu ayat di dalam surat Al-Maidah dengan makanan ya. Hurrimat alaikumu maitatu wadamu walahmu hinjir. Kemudian di akhirnya ada yauma akmaltu lakum dinakum. Ini menggambarkan bahwa tetap pembenahan dari sahsiah dengan tadi Allah mensyariatkan sholat. Bahkan sholat asalnya 50 kali. Saking pentingnya terus mendekatkan diri kepada Allah. Kemudian puasa 1 tahun 1 kali selama sebulan. Ini bagian dari sunnatullah, bagian dari syariah Allah. Bagaimana meningkatkan kekuatan spiritual kita. Sehingga betul-betul ya minimal meren 50 plus hiji lah dominasi nate. Itu merupakan sebuah kehebatan. Lamun urang geus bisa kitu. Mudah-mudahan apa yang disampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat khususnya bagi para hadirin wa hadirat semuanya. Mohon maaf kepada orang tua kita, Pak Ustadz Toha, juga yang para senior yang lainnya yang hadir pada kesempatan ini. Apabila ada kesalahan dan kekurangannya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memaafkan kepada kita semua. Para ikhwan semuanya teriring doa semoga kita semuanya dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbu afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbu afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbu afwa fa'fu anna. Demikian yang kami sampaikan, mohon maaf yang sebesar-besarnya dan mohon maaf juga mungkin tidak
sampai akhir, karena ada renungan juga mungkin di sana di akhir nanti sebelum sahur. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.